Kelemahan. Podol Kang Arif. Mohon. Kita nyarios ngebahas podol. Siap, siap. Terus kumaha? Tah Mang Arif kena dijabarkeun aya. Atuh geus jabar mah jeher. Ya, balikin. Ieu bisi ngajarkeun teu diaku, bener teu? Ieu mah beda we tah tadi. Nah, eta. Ari Mang Arif aya. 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 Atuh meureunna aya mana suara aya, Mang Arif aya. Nah, iya Mang Arif. Itu pemain Persib cicing wae. Aduh, heeh, ieu mah. Ari Mang Arif teh atos di mana? Atos payun di Mangprang aduh. Di Mangprang. Oh, tuang. Tuang. Iya, Mang Arif. Mang Arif terang podol. Oh, terang. Terang. Panghartos tentu. Cing podol teh. Karajana podol. Podol teh naon gitu. Cika. Podol teh tah mah mun telepat teh naonnya umpami dinu mobil molen geuningannya tah ngerejelkeun tah eta ngaranna naon? Hah? Oh, tidak ngecor eta mah tuh. Ngecor. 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 Podol. Ngecor ngaspal. Aing ngecor mah tilu molen. Oh, bener tilu molen. Ngecor eta bener. Aspal. Ieu mau modal. Podol itu podol. Podol sebenarnya. Ah, lamun misalkan plastikna bolong naon disebutna? Kan dia mah ngecor. Upami plastik bolong naon? Bocor. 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 Cocok. Rungkad. Ah, sakedik. Sakedik dites. Bang Arif. Ayo. Ya, sakedik tapi ya eta kumaha komandan eta kumaha cik cik cik. Cek abi mah mending kieu dites teh ku abi daripada seni wae cik pangeteskeun. Tah, tes lah. Ayo terang. Daripada ku abi deui cik tes Arif kumaha. Kumaha kumaha kumaha. Atau abi kumaha deui. Terang gitu. Hah? Mang Arif, masalah podol. Podol Kang Arif. Mohon. Kita nyarios ngebahas podol. Siap, siap. Terus kumaha? Tah Mang Arif kena dijabarkeun aya. Atuh geus jabar mah jeher. Ge aya PS-an atuh di dieu teh. Jabar jeher teh. Kumaha atuh jabar jabar jateng jatim asup. Kudu mah pon. Dijabarkeun. Dijabarkeun. Aduh, tah kitu pemirsa penonton. Dijabarkeun. Jeung barudak Badas TV mah wayahna nyeri kulit beuteung, lain nyeri kulit hate lain, tapi nyeri kulit beuteung keur naon keur ngabubungah diri. Aing ngabubungah diri teh meureunnan lain ngabungahkeun urang sorangan, tapi babarengan gitu. Tah kitunya tah ayeuna porsina sok kerang tutup ayeuna mah data tadi hayo we. Bade kodoa atau kumaha ieu? Ditutup cik. Ditutup. Tutup pokokna ditutup. Ieu teh abi teh wae. Mohon. Itu aya rencangan. Tapi teh saya nasina ieu teh. Aya nya. Mohon gitu. Kumargi dina waktosna ayeuna atos rengse kanggo pamirsa anu dadi hapunten samudaya kalepatan bilih aya ucap tingkah lampah herang ditutup wae gitu nya. Mangga ditutup heula. Kumargi bade cacaplak. Mangga mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo we assalamualaikum langsung we tutup. Adi orang Islam. Oh heuh sok. Beli kayak nyebarkeun di jual. Henteu kela, abi mah orang Islam. Kalakah gelut titah nutup burung geus. Bade pamukaan, bade penutupan. Geus tewak-tewak nih. Geus. Ieu komandan 212. Nya mah apa tuh? Iya. Yesus sep ieu lah. Siap. Atur nuhun ka para wargi sadayana, kade ulah hilap Bardas TV nya di subrek lah lamun teu tiasa nyebat subscribe mah. Like, komen, lonceng. Santun lah. Tong hilap tombol teng tong. Assalamualaikum. Mangga kasadayana ngahaturkeun nuhun ka pamirsa, hatur nuhun ka kru tayeu Badas TV teh nya, ieu kru sadayana Badas TV. Sakali deui ngahaturkeun nuhun anu parantos sumping di channelna Badas TV. Nu dihapunten samudaya kalepatan bilih aya anu ngarungkatkeun hate, aya anu nyelekit kana mana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.